Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi dulur-dulur simkuring anu salawasna teu boleh mikareueus tur mikasono kana carios-carios Sunda nuju di mana we ayana, boh anu caketna, boh anu tebihna, pon kitu deui anu nuju ngalanglang buana di mancanagara, wilujeng patepang deui sareng simkuring dina raraga ngadangukeun deui dongeng-dongeng Sunda pidangan channel Argayuda atanapi pidangan simkuring. Kalayan dina waktos ieu simkuring sejak mitembeyan deui kana carios nyambung anu enggal. Kelan dina waktos ieu temana nyaeta nyarioskeun misteri alam kajinan atanapi misteri jurig ieunya cek bahasa urang mah. Anu judulna nu gageugeuh leuwih seeng. Nu ngageugeuh leuwih seeng maksudnya carios misteri ngalalakonkeun hiji pemuda miskin anu padamlana ukur buruh tani tapi saatosna kitu ngalaman kajantan-kajantan aheng anu ngajantenkeun dina jadi robah tangtungan robah hirup alatan patepang sareng dedemit anu ngageugeuh leuwih seeng. Dina waktos ieu teh simkuring sedang ngadukikeun bagian kahiji. Mugia we para wargi salawasna aya dina kawilujengan, aya dina panangtengan kersaning Gusti Jat Allah Rabbul Alamin. Kalayan nu dipidangkeun ku simkuring salawasna teu boleh tiasa ngajantenkeun hiburan, tiasa ngajantenkeun pangbeberahmana. Kalian tiasa nganteurnya kanggo ngabuburit atanapi nyuai-nyuaikeun waktos dina salebeting urang nuju saum di bulan anu suci bulan Ramadan. Kalian mugi para wargi dipaparin kakiatan dina mayunan sasih Ramadan ti awit dugi karingsena. Mangga para wargi ieu carios urang kawitan. Wilujeng ngadangukeun pun awitu astuna masidam. Mugia salira salawasna aya dina kamuliaan. Nu ngageugeuh leuwih seeng. Bagian kahiji karyana Andang S. Argayuda, karya simkuring. Peuting ditutugan gunung keur meujeuh cempling. Langit mendung, kingkilaban buburinyayan di langit beulah tungtung. Tandaning aya hujan gede di beh anggang. Gaang saheng tina jero liang, siga anu keur mapatkeun raja-raja pangjurung. Marengan sora-sora bangkong anu reang dina cileuncang. Leuwih seeng ngadadak nyeng sereng. Saheng ku rupa-rupa sora anu mata keung. Angin ngagelebug lilimbungan. Cai walungan ngaguruh rongkah, siga anu keur kahudang amarah.
Sora anjing babaung maneh melung, meulahkeun ka simpe peuting. Ungkut-ungkuting kurukut di simutan dangdaunan. Sit uncuing jumerit bari kumolebat nembus popoek peuting. Tepati lida sanggeus kaayaan alam anu matak kakeungeun ngadarak simpe. Ujug-ujug aya anu jujuringkangan pelebah leuwih seeng. Dibarengan ku sora-sora anu ngagerenggeng sadarewan odeng anu rek pindah. Mimiti nama ukur jirim anu ngabeleg-beg hideung. Tapi lila-lila betroba ujud jadi tangtungan awewe. Papakean sing sarwa bodas, buukna anu ngarumai panjang ririaban ketebak angin. Tepati lila kadenge suranu seserian maninga jerele. Laju disusul ku sora anjing babaung anu beuki melung. Peuting ngaradak beuki jempling. Jalma-jalma keur meujeuh tibra. Ukur saurang dua urang nu masih nyaring. Bargituna oge langsung ting purungkut barang ngadengieun aya sora anu cicirihilan ti lebah walungan. Deui-deui aya sora anu cicirihan nembus cemplingna peuting. Jalma-jalma nu pareng nyaring langsung di parungkut simut bari hatena kumeleter ka hudang kakeung. Alam beuki peteng. Langit peuting ngabeleg-beg karungkup mega hideung. Kilat ting baranyai disusul ku sora gugur anu ting gelendung. Najan sorana teu pati tarik tapi matak nambahan geueuman ka eta peuting. Teu pati lila purupuy ngaruy dibarengan ku halimun anu mimiti turun ngagigiring wanci. Muru janari. Keur dina kaayaan kitu anu ti tadi cicirihilan dina luhureun batu kumalayang ninggalkeun leuwih seeng nembus popoek peuting. Sanggeus anjog ge hiji imah anu nenggang eta jirim jumorelat tembus labirin. Saterusna ngageblus muru alam impian saurang jajaka anu harita keur ngagebra sare tibra. Korejat si jajaka curinghak bergigisik kena matana. Breh kumanehna katempun alam anu endah pika bertahun. Tutuwuhan harejo ngemploh. Jukut-jukut anu harejo ngampar lir permadani raksasa. Kebon kembang mayak pak setungtung tenjo. Paselang jeung kakayon jarangkung. Wawangina dumalingding nembusan ubari. Angin humiliwir lirih. Dangdaunan kumeresek ngaharewas kendang ding kaeling anu matak gandrung liwung. Kek ning aing ujug-ujug aya di dieu. Sabenerna aing teh keur ngimpi atawa emang aya di alam nyata. Si jajaka lain deui kageteunana. Sabab manehna ujug-ujug aya di patempatan anu can pernah kasaba ku manehna. Laju manehna ingeteun. Cenah pikeun mika nyaho keur aya di alam impian atau di alam nyata kudu nyiwit sorangan katarik. Aduh, ning nyeri jadi aing teh lain keur ngimpi. Si jajaka langsung boga pamadegan yen manehna keur aya di alam nyata. Ngan duka di mana? Manehna kabobodo tenjo ka samaran tinggal. Dan sebenarnya manehna teh keur aya di alam impian. Pangna aya di dinya sabab digigiring ku nu ngageugeuh leuwih seeng. Kang, nuju damal naon? Geuning aya di pali dieu ukur nyalira. Keur anteng nyawang alam anu kacida endahna. Ujug-ujug aya sora halimpu tumanya ka eta jajaka. Atuh gilek si jajaka teh ngali ka palebah datangna sora. Breh hareupeunana aya nu keur ngajanteng bari imut ngagelenyu. Teuteub sosana jumorelat lilir jam paring leupas tina gondewana
nambus parat niruk jantung si Jajaka. Salira geuning bet sami aya di dieu. Si Jajaka kacida ngarenjagna sabab ujug-ujug aya awewe geulis hareupeun manehna. Lila si Jajaka teh ngembang kadu. Panona mencerong ke tawanoja geulis bari teu ngicep-ngicep. Kakaraeun manehna teh nempo nu geulis siga kitu. Awak sampulur alus tangtung, pakulitan ngahumbut kaung, pangambung mancung, socana curuleuk hideung. Rambutna anu ngarumbay galing muntang, piriaban kaanginkeun, ngambungkeun wawangi anu dumalingding. Kang, geuning ditaros teh kalah kacolohok. Nu geulis tu menyadei di barung dilaksocana nu siga mentangkeun jam paring asih. Lambainan ngagon dewa mesatkeun imut kareueut. Ari kitu salira teh tu marus naon? Si Jajaka kalah arap eureup pohoeun deui kana pananya iwanoja geulis. Manehna teh kasima sabab hatena juk-ujuku meleter lir manu kumupu anu keur diajar hiber. Pipikiranana kalah ngajaul ka alak paul nganteur panglamunan. Ari engkang dupi salira teh saja dengan sareng nuju naon aya di pali dieu. Nu geulis teh ngabalikan di pananyana. Sabab keukeuh eta wanuja teh ngarasa aneh. Sabab saumurna aya di dinya kakareun teh aya manusia nu ngalalar ke lebah dinya. Akang mah ku babaturan teh sok disarbut Darmaji. Dupi nyai sahajenengan. Si Jajaka nyebutkeun ngaran, tapi ngaran dalandian ti babaturanana. Pedah manehna teh ari jajan sok tara jujur. Pugu-puguan udahalku manehna teh 5, ari ngaku ukur hiji. Ku kitu nama da pugu manehna teh jalma miskin, ari barang darhayang tapi duit teu boga. Jadi sok kadang teu jujur lamun barang beli ke warung. Nu matak ku babaturanana dilalandi jadi Darmaji. Hihihi, ari engkang piraku aya nami siga kitu. Nu leres satu engkang. Sebatkeun wae jenengan aslina ulah lalandian. Nu geulis teh kalah nyeleukeuteup sabab ngarasa si Jajaka matak piseurieun. Nami akang mah Sudarji nyai. Antukna si Jajaka teh nyebutkeun ngaran anu sabenerna. Laju panonna neuteub nu geulis. Kabeneran harita teh nu geulisna keur neuteub manehna. Atuh prok 2 pasang panon teh padu teuteub. Kibeg teh jantung Sudarji ngadadak ginggeung. Laju ku meleter teu daekeun paler. Dupi wasta nyai saha. Tapi najan bari ku meleter teu burung maksakeun tu manyangaran ka nu geulis. Sabab Sudarji ujug-ujug katarik we ku iwanoja geulis teh. Tuda ku kitu nama hayu uyuhan. Saumur hidupna ukur pagiling gisik jeung awewe urang lembur anu pagaweanana laladok di sawah. Ari ayeuna jol tepung jeung awewe anu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Ke punten ngaso heula sakedah para wargi.
teu aya sanes. Sim kuring sejangiri ngemutan ka para wargi anu kaleresan nuju ngadangukeun ieu dongeng. Atuh utamina panginten kanu nembeannya. Bilih YouTube nanti acan di-subscribe, punten di-subscribe heula. Supados di mana sim kuring medar di lalakon enggal dina kelajengan ieu carios, tiasa langsung nembongan dina YouTube para wargi. Kalian tong hilap, like-na, oge komentarna. Hatur nuhun para wargi kana segala perhatosanana. Mangga urang lajengkeun. Nami abdi mah Ratnaningrum engkang nu geulis teh nyebutkeun ngaran anu kacidalusna siga ngaran seorang putri raja tumerapna Sudarji mani Cileumeut sabab ngaran Iwanoja teh bet siga ngaran keturunan raja. Jadi pasti ieu nu geulis teh lain Wanoja samanea. Kitu ceuk anu aya dina pikir Sudarji alias si Darmaji. Jenengan teh aya ku endah nyai sapertosna nyai teh turunan rajanya. Sudarji ujug kasrengsem ku Ratnaningrum. Hatena ngaredak siga kolecer di mumunggang pasir. Koler simbar teu daekeun paler. Sanes engkang abdi mah jalmi biasa. Ukur seorang Wanoja anu hirup nyorangan. Ratnaningrum kekepehan disebut turunan raja teh. Laju sanggeus cumarita kitu budina ngeluk alum. Cisocana celuk celak masihan damisna anu katumbirian. Deudeuh teuing nyai. Mun leres teh anjeun hirup nyorangan. Tapi ku asa piraku Wanoja gelis model salira nganggo hirup sesoranganan, mbok ukur akon-akon kanggo ngaheurian akang. Sudarji ujug-ujug ka bawa sedih ku ceritaan Ratnaningrum. Wanoja nu geulis kawanti-wanti. Tapi jero hatena kadang asa cangcek ku kecapan nu geulis. Ceuk pikirna ku asa piraku geulis-geulis ukur hirup sorangan. Leres engkang, kanggo naon abdi nganggo ngahareuikeun akang. Abdi mati barang ningali engkang oge bet ngaredak ka pentang jam paring asih ku salira. Ieu nu geulis teh jol balaka wae. Yen manehna katarik ati ku Sudarji, jiga di alam impian wae aya nu geulis bogoheun ka nu gareng patut. Piraku Sudarji mani Cileumeut barang ngareungeuk kecap-kecap nu geulis. Ceuk pikirna asa piraku Wanoja sakitu geulisna make bogoheun ka manehna. Bet siga dina dongeng wae aya widadari bogoheun ka jejaka nu rupaanana goreng patut. Laras engkang, yuk ngobrolna urang pali ditu di sisi walungan, rawaseun geura. Ratnaningrum Wanoja geulis anu biar budi nembongkeun lelewa nu matak rengap ranjug kanu di bawah lumantungna. Pandangan nu geulis langsung nyangke leungeun Sudarji bari awakna semu nyalendek kan awak Sudarji.
Sudarji lir munding anu ditarik keluhna, pasrah nutur-nutur nu geulis murusi si walungan. Serog kasih susukan, laju duanana dariuk nyahunyar lambar. Cai susukan canemrang herang, lebah babantar lauk leutik ting kucipak dina sesela batu. Kang, dupi engkang teh bogoh ka abdi. Ratna ningrum nu geulis kewanti-wanti juk-juk tumanya anu daria ka Sudarji. Awakna sumelende kana awak Sudarji. Panon anu culur kideung neuteub hideung panon Sudarji. Siga anu keur mentangkeun jampe pamelet. Bogo nyai, bogo pisan. Sudarji mani curingak. Beuteut pupuh goya widadari anu ngadadak bogoheun ka manehna. Siga di alam impian wae. Kitu ceuk pikir Sudarji. Hatena juk-juk ngarandakah kumang pirang-pirang harepan. Laras eta teh engkang nu geulih teh siga anu cangcaya kana dedenganana. Teteupna angger nancep nembus si hideung panon Sudarji, nembus lurung kalbuna. Nah nya ieu jajakan wae digadengeunana teh mika bogoh ka dirina. Leres pisan nyai. Sumpahna oge dek edan salalembur. Sudarji nandeskeun yen manehna emang kacida bogoheunana karatna ningrum. Dasa jelmana atuh anu teu mika bogoh kutangtungan ratna ningrum. Wan wajah geulis anu lain meunang mulas, tapi geulis bawani ngajadi. Atur nuhun Kang. Gabrug ratna ningrum ngarangkul Sudarji. Awakna nangkeup ageuh ka Sudarji. Tumerapna cengkir gading papasangan anu merejal hayangeun bijil ngadon neungeulan jantung Sudarji. Nepi ka Sudarji ngadadak renghap ranjung bangun eungapeun. Tapi anu ngarangkul buru-buru dirangkul deui. Sabab ceuk pikirna rek irah deui manggi anu geulis siga kieu. Duanana silih rangkul, silih galekan, silih piting, silih banting. Laju duanana ngalungsar sisi walungan. Kalebuh dina gelura asmara nu ngadadak mota. Tapi basa Sudarji keur eleke sekeng rek ngalaan calanana, ujug-ujug nyaring. Korejat hudang, laju duakli ka sakuling bungting. Anu katempona geuning ukur bilik imahna anu geus caropong. Laka adalah jadi aing teh bener-bener ngimpi. Ari sugan nya. Cik atuh sing nya oge kur ngimpi. Kuduna mah ulah waka nyaring. Ke lilir tari geus parat nyacapkeun ka sono. Hanas diripu-ripu aing mukakeun resleting. Ari pek ukur ngimpi. Si Sudarji ceceleueuhan sorangan. Sabab impianana bet siga anu nya. Nu geulis teh bet jadi kapi beungeut ku manehna. Asa nya tadi teh digalentoran nu geulis. Sanggeus Sudarji ngomong sorangan, di luar ujug-ujug aya anu seserian meni ngajerele. Seuri awewe dibarengan ku sora panto jeung janela anu teu pupuguh ting jereblug. Padahal kabehna oge dikaroncian. Saturusan seserian teh ngiles duga ka mana. Ukur nyesakeun simpe. Sudarji budang, montong ngaringkuk wae geus beurang. Isukna indungna Sudarji ngagugubrak nita hudang. Sabab sakitu matope geus bray-brayan, Sudarji ngaringkuk keneh wae. Emak mah sing udang isuk-isuk oge rek naon emak, mana sina siga batur, aya anu ka sawah, aya anu ka kebon, ari uing si rek ka mana? Paling lamun keun usum buburuh macul karek lugay. Kitu oge ari aya anu ngajak.
Sudarji teh emang geus nyari ngan manehna jadi inget we kana impianana tadi peuting. Anu geulis dina impian jadi kapi beungeut ku manehna asanya tas digalentor anu geulis. Maneh mah Sudarji dasar mumul. Atuh ari geus hudang mah naon we batan ngagoler mah mending neangan dengan sangu ka ditu. Urang geus teu boga asin-asin acan. Rek meuli kapan teu boga jang meulina. Mana kukulutus ka Sudarji, da emang anakna teh sanajan bager tapi kebluk. Unggal isuk kudu digugublag wae. Can dihudangkeun mah sok hayo we ngaringkuk. Ari emak neangan dengan sangu ka mana pan uing oge sarua teu boga duit. Sudarji nemalaindungna bari kuliah tanda pangedulan. Ceuk pikirna neangan dengan sangu kunaon neanganana pan geus lila oge teu pernah boga duit kitu ceuk pikir Sudarji. Ari maneh eueuh pisan guai kaditu nguseup ka walungan cenah mah di leuwih seng loba laukna. Jung engke ari mulang langsung dahar ayeuna mah emah rek ngejo heula. Mana Sudarji nitah nguseup ka leuwih seeng sabab geus kakoncara loba laukna. Lumayan menang hiji dua oge aya dengan sangu batan ukur nyocolan uyah. Iraha atuh urang terek jadi jalma beungar mak asa bosen jadi jalma miskin wae. Hayang asaan jadi jalma beunghar. Sudarji humandeuar bari ngonceng kang tina dipan maksudna rek nguseup ka leuwih seeng. Batan cicing we di imah ukur digamreng ku indungna. Maneh mah Sudarji sok lahu tak ari ngalamun teh rek beunghar tina naon jalana usaha henteu gawe ukur koreh-korecok boro-boro matak beunghar jang sapopoe oge teu nyukupan. Indungna Sudarji anu boga ngaran Emak Unah ngagebes kana caritan anakna sabab ku asa pamoalan. Ma uing miang ka leuwih seeng rek neangan dengan sangu atuh mun mangih duit syukur. Sudarji pamit ka indungna sabab cicing wae mah gandengeun ku omongan indungna. Ari maneh mah ngomong teh sok padu wae. Panggih duit ti mendih Sudarji. Emang na duit teh sarua jeung supa bisa kapanggih di mana wae. Indungna kadang sok hayangeun seuri ku tingkah pola Sudarji. Sabab sapopoena oge kitu sok humandeuar anu teu puguh. Sugan ieu mah mak boa teuing aya jurig tumpak kuda. Sudarji ngomong kituna beri langsung ngingkig murwalungan. Maksudna mah rek nguseup. Meungpeung isuk ceuk pikirna sugan we lauk-lauk teh keur meujeuh lapareun. Sadatangna ka sisi walungan laju Sudarji nyokelan teunuh ku bedaukna. Maksudna rek ngalacacing jangeun eupan useup. Sanggeus ngarasa sukup Sudarji ngingkig mur leuwih seeng. Tapi barang ajog kelebadinya bulu pundukna ujug-ujug ting puringkak. Hatena teu pupuguh ngadak kolear simbar. Ning tara-tara ti sasari bet beda rarasaan ieu teh. Moal kitu jurig mah. Tapi baelah jurig oge ada rek mere duit mah. Sudarji dasar tukang ngacapruk. Ngomongna ngadon ka manakarep. Celom Sudarji ngancolomkeun useupna ka lebah leuwih anu ngacumleng. Tapi anehna sagitu Gusti Allah cingogo can we anu nyorang. Padahal biasana mah sok celom kiriwil. Sabab di leuwih seeng mah geus kakoncara loba laukna. Leuwihna jero jadi matak betaheun lauk. Lolobana mah lauk nilem, beunteur, lele jeung kadang sok meunang oge lauk kancra. Sigana papalidan ti balong. Sanggeus lila, sanggeus Sudarji kutuk kendang ngarasula, useupna ngunyunyut. Atuh buru-buru diceplakeun. Da ceuk pamikirna pasti disorang ku lauk. Gede sigana mah.
sabab jejerna meuni sigarek ka bawa ka walungan. Tapi barang dijeplakeun Sudarji kalah colohok ngembang kado. Geuning aing kalah menang Ali. Sudarji kacidaka gitu dana. Sabab anu nangkelina usupna teh lain lauk. Tapi Ali tina batu akik. Halus eta Ali teh. Batuna beureum garis-garis koneng. Pun para wargi rupina carios nyambung anu judulna nu ngageugeuh leuwih seeng bagian kahiji dicekapkeun mung dugi ka dieu enjing atanapi pageto manawi urang di parang umur anu panjang tiasa ditepangkeun deui dina kalajengan ieu carios bobor sapanon carang sapakan mugia para wargi agung cukup lumur jembar pangampura. Kersa ngapunten kana sanes kanten kaluluputan kalelepatan sim kuring dina anggone ngadugikeun ieu carios. Bilih kirang nyugemakeun atanapi seueur lepatna dina maoskeunana hapunten anu kasuhun. Wilujeng kantun para wargi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.